Naon nuju naon jiga nu bingung papa teh. Ieu teh kenging WA ti Pak Guruna Jordan. Uluh naon cenah pah? Coba ku mamah diaos. Cobi ka dieu sekedap. Wilujeng sonten Pak Wawan, abdi Pak Atep, wali kelasna Jordan. Bade ngemutkeun SPP na Jordan tos 3 sasi nunggak. Padahal kan artosna tos dipasihkan ka mama. Da mama ge tos masihkeun ka Jordan. Berarti artosna ka mana nya? Duka atuh mama ge. Kekela-kela sekedap pah. Urang taroskeun ka Jordan nya. Mohon cobi. Ulah oka emosi pah. Sekedap, sekedap. Jordan. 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 Mohon, Mak. Ka dieu sakedap kasep. Sok nuju naon kasep teh? Sok calik sakedap. Aya naon, Mak? Jordan sehat? Sehat, Mak. Sehat, alus sae atuh sae. Iya Jordan. Si papah teh kenging WA ti Pak Guru. Saurna teu acan mayar SPP. Nah leres eta teh. Hah? SPP atos, Mak. Atos. Atos. Nah atuh Pak Guru nge-WA ka papa. SPP na teh acan dibayar. Mohon. Sok Jordan sing jujur ka papa, atos teh acan dibayar SPP na. Ya, mohon. Janten murangkalih teh kedah jujur, teu kenging sieun nya. Teu kenging sieun, kedah jujur. Sampurasun. Rampes. Ke sakedap nya. Amah buka heula panto saha eta teh. Sampurasun. Rampes. Mang Mitra, mangga kalebet Mang. Mangga Mang Mitra calik. Mang Mitra. Salam Mang Mitra. Iya Jordan gening, tos ageng kelas sabaraha ieu na Jordan? Kelas 8, Pak. Kelas 8. Sakola teh sing sae nya meh mulus rahayu berkah salamat. Jadi si sakolana sing pinter sing sae. Mohon Mang. Mang. Gitu. Dupi Mang Mitra mulih ti mana itu? Iya, tos ngabagikeun tangkal tah sapertos nu kitu. Oh, aya leres pisan nya. Ayeuna kan aya melak tangkal nu 1000 tangkal teh geuning Mang nya. Mohon. Tah kaleresan pan aya filosofina Pak Wawan dina tangkal teh. Upami tangkal masih keneh alit, upami anjeunna bengkok tiasa dilempengkeun. Tapi upami tos ageng mah mun dilempengkeun teh sok potong. Tapi naha ieu Jordan katingali ngalamun. Kunaon Jordan? Abdi geus ngabohong ka ibu bapak, Mang. Ngabohong naon? Ngabohong tentang SPP. Oh, berarti benernya SPP teh tacan dibayarkeun nya ka Pak Guru teh. Bener. Aeh, eta Jordan naha bet ngabohong atuh tadi. Teu kengeng kitu kasep. Aduh. Duh, Gusti nu agung. Tos, tos, tos. Tos, ulah emosi. Isinkeun pisan boga budak teh, aduh. Ulah kitu deui nya. Punten Pak Wawan. Abdi sanes ilubiung kana urusan ieu nya, tapi emut kana filosofi tangkal tadi. Upami masih alit, masih tiasa dilempengkeun. Amin, amin. Abdi lepat moal sakali-kali deui. Jordan, engke kapayuna upami Jordan hoyong nanaon teu kedah susulumputan. Wawartos ka si papa sareng si mama. Da si papa sareng si mamah oge pasti merhatoskeun ka Jordan. Mohon. Mohon, Mang. Tah, hartosna urang teh kedah wawartos heula upami aya nanaon. Saur paribasa ge kieu cenah. Mipit kudu amit, ngala kudu menta. Saur panganika Gusti kieu. Ulah ngabarohong deui. Ka batur sakapercayaan kudu jujur. Sabab urang teh geus jadi anggota salira Kristus. Amin, amin. Hatur Hatur nuhun, nuhun, Mang Mang Mitra. Mitra.